Masih di Badami bersama Desa Membangun Indonesia. Malam hari ini obrolannya sangat spesial ya Bang ya. Betul sekali, malam hari ini jarang-jarang nih. Dan ini mungkin juga ngewakili para ibu-ibu yang ingin anak-anaknya bisa bahasa Sunda. Gitu. Harus bagaimana, terus juga bahasa Sundanya kalau kasar, anaknya ngomong bahasa Sunda kasar harus gimana. Ini kita langsung dengan narasumber kita malam hari ini, yaitu saya panggil aja Wak Ajun. Selamat malam Wak. Selamat malam. Sampurasun Wak. Sampurasun. Assalamualaikum. Damang Wak. Alhamdulillah. Gak apa-apa ya saya panggil Wak. Boleh, mau akang mau abah boleh. Lebih enak Wak ya. Kalau kamu apa ya? Saya Akang aja. Akang aja ya. Akang ya. Wak. Kenapa tiba-tiba ngomongnya balelo gitu sih Bang? Indonesia Sunda. Iya. Ini untuk Mane Begasura juga nih, kita campur-campur nih malam hari ini biar Iya. tidak terlalu ini ya. Jadi Betul. bahasa Sunda itu ternyata enak nih untuk dibudayakan di media siaran ya Wak ya. Betul. Seperti yang sudah kita bilang tadi di profil Wak Ajun, Mhm. bahwa Wak Ajun itu wartawan senior di surat kabar mingguan Galura. Selebihnya apalagi Wak yang mungkin belum kesebut nih? Aktif di mana lagi Wak? Oh, kalau saya selama ini selain di Koran Galura juga sebagai penggiat budaya tutur. Penggiat budaya Nah, tutur. melalui saluran YouTube. Naon Wak eta YouTube-na? Galura Carita. Galura Carita. Iya, Galura Carita itu. Naon bae Wak konten-konten di Galura Carita teh? Konten-konten ya kita konten lokal ya. Itu seperti kita potensi daerah gitu, seperti objek wisata dan lain sebagainya, karena memang selama ini objek wisata dipromosikan tidak melalui budaya tuturnya gitu. Jadi kita ambil budaya tuturnya. Gitu. Tentang kesejarahan bagaimana, seperti contohnya Balong Kagungan itu sejarah seperti apa gitu kan. Mengenai tuturnya, ini ceritanya gitu. Terus yang sekarang lagi sibuk apa Wak yang lagi digarap nih? Kalau saat ini ya kita seperti kita untuk mengangkat tema pada saat ini belajar bahasa Sunda gitu ya di lingkungan keluarga. Jadi pada intinya merasa terpanggil gitu ya untuk mensosialisasikan kembali mengenai bahasa Sunda di keluarga itu. Gitu. Kalau di surat kabar mingguan Galura, Wak megang apa nih? Rubrik apa atau kolom apa atau apa namanya? Kalau saya selama ini untuk di Koran Galura, liputan budaya Kuningan. Liputan. Karena memang Koran Galura ini misinya budaya gitu ya, jadi kita banyak mengembangkan tentang informasi-informasi kebudayaan, kesenian daerah itu khususnya itu. Oke. Ya. Sebelum lebih jauh lagi nih Betul. Kang Ajun, Iya. kenalan dulu mungkin lebih Iya. ringan kepada Mane Begasura. Betul. Akang ini asalnya dari mana? Iya. Terus sekarang tinggal di mana? Iya. Kalau asal gitu, saya lahir di Sumedang ya, di Kabupaten Sumedang gitu. Jadi di Kabupaten Kuningan ini itu Di Sumedangna di mana Wak? Citimun tadi Cimalaka? di Tanjung Sari. Tanjung Sari. Tanjung Sari Oh. Sumedang. Tanjung Sari mah tuh. Iya lontongnya Wak. Lontong tahu. Tahu oke. Oh, tahu yang keriting gitu ya. Sumedangnya benar-benar. Oke. Iya, betul. Kalau di Kuningan di Kalau di Kuningan daerah bahasa Kuningan mah rompok gitu. Rompok, mohon. Urang langsung we gitu. Langsung teh, we lah, bari karena- gitu teh nya bari nyosialisasikeun bahasa Sunda Mohon. gitu. Rompok gitu. Tah rompok teh upami kanggo nyalira mah gitu tah. Tah rompok gitu. Terus Tah upami ka batur mah bumi. bumi. Nah, dupi aa pirasat Mohon. bumi di mana? Nah, bumi di mana? Abdi serta Pak Pirasat teh abdi rompok mah di Bayuning. Sapotos tak gitu. Janten sapotos tinggal gitu untuk menetap itu Ya. dalam bahasa Indonesia gitu. Jadi rumah gitu. Istilahnya rumah gitu. Kalau dalam bahasa Indonesia rumah itu rumah gitu. Mohon. Tapi kalau dalam bahasa Sunda itu mempunyai arti yang berbeda. Ada rumah, ada rompok.
gitu. Jadi seperti gitu. Jadi perbedaannya gitu, bahasa kita langsung bicara tentang bahasa Sunda. Kenapa gitu ya? Bahasa Sunda harus digencarkan di lingkungan keluarga, karena memang melihat gitu saat ini para remaja baik anak-anak gitu ya, seperti di lingkungan keluarga tingkatan dari mulai SD, TK gitu sampai SMA gitu, anak-anak sekarang ini sudah biasa dengan menggunakan bahasa Indonesia di rumah gitu ya, maupun di lingkungan sesama temannya gitu. Itu sebenarnya nggak salah gitu. Karena memang bahasa Indonesia itu merupakan bahasa persatuan gitu. Tapi dalam hal ini gitu, kita harus bisa menempatkan di mana kita bicara bahasa Sunda sebagai bahasa indung, di mana kita berbicara dengan bahasa Indonesia sebagai bahasa nasional. Jadi menurut saya numutkan simkuring gitu tanya bahasa Sunda itu ya untuk di lingkungan keluarga bisa diterapkan dengan kita kembali mengingat kembali itu pepatah-pepatah orang tua dulu gitu. Karena bahasa Sunda itu merupakan bahasa indung gitu. Di luar konteks bahasa Sunda, mau bahasa Cirebon, mau bahasa Madura, maupun bahasa Sunda, atau bahasa indung, bahasa ibu lainnya ya, yang kayak seperti Cirebon mempunyai bahasa Cirebon sebagai bahasa daerah gitu, dalam konteks bahasa daerahnya. Nah, dalam hal ini sebagai warisan gitu dari orang tua dulu gitu, untuk ketika kita lahir gitu, kita diberikan atau diajar gitu, atau diberi pendidikan mengenai bahasa Sunda itu sebagai bahasa indung gitu. Jadi bahasa ibu gitu. Kalau sekarang misalkan di lingkungan keluarga gitu, ketika anak lahir atau anak yang baru menginjak berapa tahun lah gitu katakanlah, kita mengajarkannya dengan bahasa Indonesia, berarti bahasa ibunya bahasa Indonesia kalau begitu gitu menurut saya. Artinya bahwa kenapa bahasa indung seperti bahasa Sunda harus dilestarikan, harus dipertahankan gitu di lingkungan keluarga tadi gitu. Persoalannya bahwa bahasa Sunda sebagai bahasa ibu dan bahasa indung yang mempunyai ciri gitu, itu beda gitu, bahasa daerah, bahasa Sunda dengan bahasa Indonesia. Kalau kita berpatokan pada bahasa Sunda itu mempunyai rasa gitu, rasa gitu. Jadi kita ngobrol beda lah gitunya gitu. Kita menggunakan bahasa yang disebut bahasa Sunda Wongkon Kuningan. Nah, Wongkon Kuningan itu justru keunikan Kuningan gitu, keunggulan Kuningan itu mempunyai ciri khas bahasa Sunda Wongkon Kuningan. Bukan bahasa Kuningan, bukan gitu. Jadi bahasa Sunda yang hidup khususnya di Tatar Jawa Barat itu yang memiliki keunikan tersendiri itu. Sayang gitu kalau misalkan ada di antara ya warga atau di lingkungan keluarga menyebut bahwa bahasa nyaneh reka mana, kadia kan gitu ya, seperti gitu, teoh dan sebagainya tuh dianggap sebagai bahasa dusun atau bahasa kasar, bahasa pilemburan gitu, sangat disayangkan menurut saya gitu ya. Tuh, gitu. Wah, sadaya ge hoyong ya, Wak. Kolotna budak atau orang Sunda palai. Orang yang diajar ya, sekalian diajar ya, sekalian diajar ya. Oh ya, kita coba untuk sekarang malam hari ini banyakin bahasa Sunda nih porsinya nih. 70 bahasa Sunda, 30 bahasa Indonesia nya. Mohon. Eta di rorompok. Naon masalahna geuning seueur kolot-kolot urang atau kolot-kolot nu nembe nikah gitunya. Tara nerapkeun bahasa Sunda. Watos mengkaji teh naon sih masalahna geuning aranjeunna teh seolah-olah isin atau barudake geuning leuwih enak ngangge bahasa Indonesia di rorompoknya, Wak. Padahal cek tadi kan tempatna bahasa indung mah di keluarga heula kan. Keluarga heula. Laras. Kumaha ngamimitianna ya, Wak, supados keluarga
ngamimitian nama pangitun kieu nya di bahasa Sunda aya istilah reueus gitu. Reueus teh bangga gitu tah. Upami bangga dina bahasa Sunda berarti hese. Tuh bangga dina bahasa Sunda mah gitu. Hese, tapi upami urang bangga dina bahasa Indonesia gitu. Eta reueus. Janten kedah dimimitian atawa kedah dipitembeyan heula ku Rasa reueus. Reueus teh gitu. Reueus dina diri urang jen urang teh mibanda bahasa anu luhung gitu nya anu beda ti nu sanes gitu tah. Ente ku ayeuna ka reueus, kahiji eta. Teu aya ka reueus lah kitu nya, pamargi kitu. Kahiji eta. Anu kaduana aya gitu nya anggapan jen kahiji hese cenah kata. Hese katanya nyata teh hese teh bangga teh ya, bangga teh bahasa Sunda teh hese. Nah, aya oge anu kagungan pemendak sieun salah. Sieun salah. Sieun salah gitu. Batan gitu. Batan daripada itu batan teh. Batan salah gitu ngucapkeun ku bahasa Sunda geus baekeun ku bahasa Indonesia bae gitu. Aya anggapan sapertos kitu. Padahal gitu nya nganggo bahasa Sunda atau napi nganggo bahasa Indonesia tong ulah sieun salah gitu. Ulah sieun salah dan tenda upami ninggal antara urang silih salahkeun gitu nya, silih benerkeun pimanan bener gitu da ayeuna oge katawisna gitu nya dina gunakeun teh masih kana pangaliut. Tadi teh sapertosna di lingkungan ulah tebih-tebihnya di lingkungan keluarga anu sanes simkuring gitu. Simkuring mah dua dunia gitu nya, dua dunia kahiji bahasa di rorompok. Tah rorompok angka simkuring gitu nya. Tah pami ka batur mah bumi teh di bumi gitu tah. Kita di rorompok aja janten ngagunakeun rorompok ulah dikabaturkeun gitu ka urang rorompok gitu. Yakin we bari diajar. Bari diajar gitu. Janten ieu mah nganggo contoh gitu nya campur gitu. Tah ieu pengalaman simkuring bae nya ulah ayeuna nyalahkeun heula batur gitu tah gitu. Pun bojo. Pun bojo kamu nyari tadi. Kopi kabatur. Ieu mah gitu pamit mah ieu garwa. Tuang garwa di mana gitu. Tuang garwa di mana? Pun bojo mah dieunarkeun. Jangan diri urang pun bojo mah. Ayeuna noroskeun cenah kakang ieu cenah. Pami pun bojo cenah di mana cenah? Beuring nanyakeun ka urang cenah. Tah gitu teh sapertos kitu tah. Aya sababaraha. Aya penerapan kangge nu sanes saya kangge pribadi gitu nya mah. Batur mah cenah. Tuang garwa. Tuh. Pamika ieu mah nya pun bojo. Pun bojo kawit ti Indramayu. Ngolotok gitu nya bahasa Indramayuna, bahasa Kacirebona, Jawa, bahasa Indungna ngolotok tah. Kumaha cara ngamadukeunana? Tadi dinya aya sababaraha hal gitu tanya anu diterapkeun khususna kuring di lingkungan keluarga jeung kuring mah Sunda gitu tah. Itu mah nganggo bahasa daerahna bahasa Indramayu gitu teh cenah. Eta nya aya benten gitu. Reang apa itunya anu bangsa. Reang mah masih kene aya kasundaanana. Indramayu mah ngapak. Aya kasundaanana gitu Indramayu mah sanis nganggo bahasa Cirebon. Gitu nganggo Indramayu. Tah. Sadi dintenna oge di ditu ngagunakeun teh sadayana oge ngagunakeun bahasa itu. Di Cirebon mah sok atanapi di Indramayu ngagunakeun teh bahasa Cirebon sok. Di lingkungan ieu di keluarga teh gitu kan. Kuring sanes istilah mah banding-bandingkeun gitu teh nya ieu mah ngan bongan bae gitu. Nah gitu di bahasa Sundana urang teu reueus, ari urang Cirebon kan reueus ku bahasa Cirebonna. Bahasa Indramayuna tah. Handikanu tadi. Akhirna Uwa kedah ngadidik bojo Uwa. Nah, itu ngiluan ka urang. Mohon. Akhirna nya mikawan loh kana bahasa Sunda gitu. Tah, ayeuna kan aya anu aralit kene, anu masih kene kuliah atanapi masih kene nya sakola atuh. Adekeun tah dinerapkeun teh kitu nya. Sok ayeuna di lingkungan keluarga kitu kesim kuring mah sok diekeun bae yen eta teh bahasa itu teh tidur gitu teh. Upami teh mah nya bobo, tak murang kali. Mohon. Bobo gitu teh nya bobo gitu tah. Nah, upami tidur makan di urang di bahasa Indonesia tidur mah tidur bari ka saha ge. Nah, tapi kan
upami di lingkungan Sunda tanah lingkungan agama upami bobo kamu kurang kali gitu tah kulem kanggo ka bapak emak kulem gitu tah abdi mas sare bae itu abdi mas sare itu aya deui ge kecap mondok wah mondok gitu mondok mah benten deui sareng sare gitu seperti gitu tuh sanes kasar sare teh gitu tah upami sapertos nanti tadi cenah makan cenah gitu kan udah makan belum cenah tah ku abdi mah sok diterjemahkeun we tos iya gitu sarapan atau napi kumaha ku bahasa-bahasa nu ditranslate ku wa teh berarti ditranslate heula lamun istri nyarios bahasa Indonesia teh ditranslate ku wa supados si pun anak teh tanya terus tuang putra teh jadi mencerna oge bahasa Sundana ieu gitu carananya wa carana teh kitu janten nya istilahna sagala rupiah oge kena aya sosialisasi. Dina sagala widang oge boh tina atikan tata krama dina sagala rupiah oge memang ti keluarga heula. Dicontohkeun nanti keluarga gitu. Kumargi di lingkungan sakola mah kahiji aya watesan waktos gitu nya waktosna terbatas gitu pamit mah gitu. Tah janten seseueurna di keluarga tiasa diterapkeun nyaeta ngalangkungan bahasa-bahasa anu basajan. Nah, bahasa-basajan janten hartosna bahasa anu sederhana, basajan bahasa sederhana. Nah, upami ayeuna diajar cenah bahasa Sunda di lingkungan sakola mah anu istilahna bahasana teh ngawang-ngawang gitu tah. Tah urang mah nerapkeun anu sadidinten tiasa dilarapkeun atanapi tiasa diterapkeun di lingkungan keluarga. Eta we patokan mah asa ulah tibalik bae nempan ka batur cenah mak abdi bade makan cenah emak pan ayeuna wah tapi lamun kitu malah orang jadi rumit deui bahasa Sunda teh lamun dikitukeun mah geus we na lamun salah-salah tapi pahamnya artina kadinya keun wae heula lah tah gitu lamun di wah iya lepat kudu kieu Rio jadi cicing bae Bang oh gitu mohon nu penting mah orang terbiasa heula biasa heula wah kumaha tamun kitu kan bener bertahapnya ieu salah ieu salah kedahna kieu tinggal dilereskeun ari masalah mah tadi ge pantos disebut ulah sieun nya dicangemkeun babi gitu yen ulah sieun ulah era ulah sieun salah gitu ngomong naon oge nu penting mah misalkan di lingkungan keluarga mah ngartieun lah pesanan nyampe nya wa pesana nyampe gitu masalah salah jeung bener mah tadi teh kan masih kena pabaliut tah lamun urang karena patokan eta patokan mah gitu rumit wah urang jadi sieun rek ngomong kieu sieun budak pun meureun kitu nya wah ya gitu nu penting mah ana mah ulah sieun salah intina mah kahiji aya kareueus aya kebanggaan yen urang boga bahasa indung yen urang kan boga lamun boga mah kad ulah ngagu-ngagu ting barang batur urang bae cenah boga HP cenah kitu kajenting butut cik urang mah alus we tah wa urang reueusna ku bahasa Sunda teh lamun jeung babaturan leuwih akrab wa tah eta tapi emang jatuh-jatuhna kasar gitu nyaneh kan dibae sih eta leuwih enak gitu wa daripada urang nata maneh ka mana bae teh rada kurang gitu teh dina pergaulannya ya. Tapi itu mah kan perbiasaan ngomong karena orang ngomong dina keluarga, sareng ngomong di lingkungan masyarakat oge beda gitu kan. Jadi kedah terang nepatkeun nama nanya wa. Kalau misalkan orang di lingkungan masyarakat, kesakatan langkung sopan teh ieu gitu maksud dampak kadinya janten aya sanis undang kusuk bahasa di dinya mah aya pantah-pantah bahasa gitunya satana pantah-pantah bahasa nyangkeun bae tadi teh nyebatkeun cenah ma abdi bade kulem cenah heuh salahkeun bae heula gitu tapi urang cenah apal cenah mun apal tah ieu teh salah cenah kudu nama kitu ma abdi bade angkat cenah kan sapertos kitu kan barudak ayeuna mah kan aku mau berangkat cenah gitu aku mau berangkat dina nyana misalkan abdi bade angkat padahal mah kang nyalira mah abdi bade mios ka sakola berarti wa lamun kitu mah urang ayeuna biasakeun heula kajeun salah teu naonnya biasakeun ketos tahap eta tos biasa nembe di lempeng-lempengkeun gitu nya nu matak pan aya pelajaran sapertosna aya contoh gitunya di sapertosna di lingkungan keluarga budak balita
budak SD atau napi ayeuna budak tingkatanana SMP misalkan diberi pelajaran misalkan anu di perkuliahan. Nah, gitu. Sapertosna bahasa-bahasa bungkun, bahasa-bahasa anu sapertosna murwakanti, bahasa-bahasa anu nya anu kitu-kitu teh nya udak usuk sagala rupina gitu. Janten batan itu kan urang teh pami diajar teh kan kada aya papageran heula. Iya laras. Nya aya papageran. Pami dina ieu cenah aya A B C D. Mun budak mah aya leleng ka halu heula nya. Nah, leleng ka halu. Nah, janten anu kusim kuring anu dikembangkeun gitu nya khususna di Kabupaten Kuningan teh memang umajak gitu. Ngagunakeun bahasa-bahasa anu sederhana, bahasa-bahasa anu basajan, anu biasa dianggosa di dinten gitu. Sapertosna tadi teh kan ayeuna cenah urang geus sok kadang-kadang kacaretot tuh. Kalan-kalan cek bahasa Sunda nama kadang-kadang teh kan gitu. Nah, pami ayeuna urang nyarioskeun ngeunaan teknis gitu nu langkung jauh bakal lieureun sebetulnya para pendengar Mega Suara. Boro-boro iya urang ge lieur amun kitu mah. Gitu. Ngan ayeuna membeureun cek paribasana gitu nya sasieun sabeunyeun teh tah gitu nya cek paribasana janten sakedik-sakedik gitu urang ngalaratkeun bahasa-bahasa Sunda nyaeta bahasa warisan leluhur. Da upami ayeuna kumaha katayuna gitu tanya bagaimana ke depannya gitu seandainya orang-orang yang sekarang masih dikatakan ini masih hidup itu sebetulnya bahasa Sunda baik bahasa Bengkon bahasa Sunda di lingkungan masyarakat ini masih bertahan gitu sebetulnya ngamung gitu ngan gitu jantan di lingkungan anu ayeuna para rumaja khususna di sekolah ayeuna katawisna memang ngagunakeun bahasa anu sapopoena teh bahasa Indonesia. Padahal itu bahasa Indonesia itu bisa digunakan gitu ya. Bisa digunakan pada waktu-waktu tertentu. Pada waktu tertentu. Iya, misalkan dalam acara formal atau di dalam mata pelajaran dan lain sebagainya. Kalau kita bergaul begitu, kajenting nyaneh aing senang gitu kan gitu tidak jadi masalah gitu sebetulnya gitu. Ngaso heula. Ngaso.